Wilujeng tepang dangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Bang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nuka tunda. Carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian K25. Gambarkeun para mitra sadaya kasabaran hiji murang kali. Kumaha trasna dongeng naha tiasa ngarangkep deui Gan Abdullah danapi ngahiji deui dina ngoning laki rabina sareng Bu Ena. Mangga para mitra urang hanca bae dongengna. Mugi-mugi ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Kacaturkeun para mitra Ibu Ena nu aya di Cikubang Rancakalong. Pohara keselinana lantaran jadi indung nyata Bu Ici tacan aya keneh mulang. Padahal ingitna depan durang keneh, tapi ayeuna sakit geus rupa-rupan tacan keneh mulang. Dan Padma niharita kakara datang tas di Bandung lantaran tas penepingan di lurna di Ami. Ngerasa heran oge peda harita nyenah kirna rukwe. Tambah-tambah heran pedah Bu Ici apa nanti ayah di dunia numatak langsung ngegan Padma cumanya. Kemana hari ini? Pedah? Si ayah. Kalau nanti anak tenek kemari anggaran hilang bangun negara lautan mana? Lagir kemana jena? Ayu balar tos mana bareka kota batang wayang nawe mama. Jemnya wayah ya tu kacam kemuli wayah tu bahan tu ini dan Padma jadi katakan yang nantinya lantaran ngerasa penasaran tadi wanti asar kapaktan enah ngebohong ngejana sama asar ilut na'a abu ikir tu ya kita dah apa dibejakin aja kirka kota itu dibejakin kasih di pelatnya aku dengar itu datang merun dan etaku naon aku hidup malam wae namun kiraan abis dan Padma nutup kekirkan jadi anak dari hayam nyaho karena keayaan tak bener kapaksa enah ngabelehem merasa era para mitra keayana kekepatan menjadi datang seperti itu ah itu sama itu mama sama etan menjadi kirang monok panggintan tadi terada puyeng mama ya enak ngebohong deh mbak ya udah ngebohong enak ya kolot yang terang katinyai yang terang saya kumaha yang loba ciri kumaha loba ngalamin kumaha pan katinyai kumama ge nanti mama nanti ya anaki najan kumaha nyana mama demi harap upama hubungan hidup kudu petegakan jeung abdul. Kana ayeuna abdul nikahna ka anak. Wajar we teh mama. Omo ieu apanan eulis teh geus boga ieu. Nya hidup minangka gagantina, nya hidup nu kudu ngagugurungna mikanya ka eulis. Sedang hidup teh pantil, ambul teh nepi kayu na can boga turunan.
Najan mama desa kapul mah ngerasa jengkel karena kelakuan ambil. Kuhul kusikap lupa molahnya. Beda saya pisan aja, nangka ulang deh. Saya pisan rasa rumahkan, tapi tetap mama miharap. Yen antara hidup jeng abul ngahiji dari rumah tangga, ilah ayah pacar gregan, ilah ayah pateng kadam, ilah leba papa tuaan, in aku runtut raut kauyunan, ayah paribasa kacai dari salegi kabarat dari saloga. Tak itu emamak tu mama ma, panjang lebar dan tan mama patahan kami jadi anak, jadi panggil tangan ayah tapak nak tan kami jadi anak, tu mawa karat orang. Nah tibangah lutungku dari penyarita naonan tiganuknya mahartikan tiganuknya nurut kamurutkan padahal anuknya nama dina hatena ngerasa kutuk ehe pedah karasana nu jadi bapak teh tiganu berat penuh ka nu jadi minanti batan kadilina minangka anaknya tiganu berat keneh atuh kenah kagan abdi batan kadini lantaran menjadi anak kalahkan hulang dari pengumum naon-naon dan padnya merasa panasan naon kalahkan hulang lah enak itu nih itu oh mama reka cibinar geranya ya perlu cakede wayangnya dikenalkan belaku mamanya tadi di kabarnya dipanggungkannya mama aku baberes urus-urusnya. Dan Padma keluar hari tata sebat ke garasi luar ke mobil. Ketungsilah mobil para mitra. Kesnya geleleng kakayar kuningal ke memurah si kudang. Retna jenggu kasih binar ni pernah nak kalor milon dingin. Dielang mobil yang terbaik. Milon tadi nak. Ku ibu ibu Ici mah barawargi. Duka terus ka mana najan geus wanci Isa. Ibu Ici anu beurang nganjang ka sudi plak teh nepungan ka Abdul masih kene tacan datang. Nya kitu deui oge Gan Padma nu aya ka Cibunar teh para mitra bari bebejana mah rek sakeudeung tapi wanci Ica wanci Isa tacan kene mulang. Tungtungna Bu Ena hulang-hulang sorangan we di imah nu jadi kolote. Karasa asa keung, asa cuang kieung taya batur ngobrol. Mangkaning najan kasebut beunghargé tapi Gan Padma teh teu boga pembantu teu boga badega. Taya jalma sejen anu marengan teu boga badega teh para mitra. Sagala rupana estining ditangkes ku sorangan. Ya pantes eh ayeuna Bu Endah sorangan di imah. Dina mangsa nu jadi kolot keur areueuh. Nah, terus ka mana tu ari ibu teh nya? Sakieu peuting teh kanaekeun datang. Duh. Aya kumaha keheranna teu keur aing? Ieu teh teh jarentos hate nya Endah. Bari harita teh para mitra cineluk sorangan we di patengahan. Mangkaning imah teh sakitu gedena nu matak karasakeun para mitra. Asa ublug ablag. Ieu deui mama ngajar teh rek sakedeung kana ka Cibunar. Bari sanyana mah panan teh sabaraha jauh teh dieu teh tapi naha wanci kieu? Masih kana kacang datang. Heranna kurang kudu waktu pilih. Memang heran pikirnya Nyi Endah lantaran di Arab-Arab kacan ayah darata. Rasi muka abduh para wargi, najan kumaha Bu Endah ngerasa sono. Lantaran kanu jadi salaki. Bari panasaran hate nama hayang bisa padepi. Mematak hate manehna nepi kana leketei. Nahan perasaan sono anu jadi salaki. Bari jeung hese dibambaler kini. Kang Abdul, tinaon ari Akang.
Bet mantep wae ka abdi geuning. Kunaon akan patungkul teuing-teuing nalaanna si euy? Batani cinta mikanya ah ka abdi kan. Padahal terus terang abdi jadi gede kana duria. Abdi masih kana gede ka cinta ka akang teh. Kuat tigana teh mun kudu papisah mah abdi teh nya. Kakara papisah saayeuna ge. Menihate mah satibelat wae. Akan kunaon atuh kalah ka ngabelaan anak. Bata tingkunya nya ngerasa sono. Kami jadi salah kitu karasa di emah nepi ka nyurutun teu cipanon. Terus diuh masihan pipina menghecerek saatnya. Awas ya eh. Mimana nepi ka bisa misahkin kami jeung bapa maneh. Mun bapa maneh beunang ka olo, beunang ka pangaruhan ku maneh. Mangka kami geus sia moal cicingeun sia. Karena tentu kami baras ingin tindakan ingin reka perdaya tungguan ya tungguan waktunya dia cak yang ajar tidak bergaerah ya dulu diendah jadi ambek keinginannya kehepohara kehilmi tak ini lantaran cipta mikirna pang-pangnya salah kina nepika tega ngantep nepika kaya nyisilan karena tentu kepengaruhan ku anaknya nika telah ini itu para mitra pamikirna Bu Endah nepi ka lebah dina para mitra Bu Endah sigana mah para wargi nyalahkeun we ka anak tere padahal nu salahna mah Bu Endah teh satrasna keur kitu kadenge gerungna sora mobil ka patarangan atuh para wargi Bu Endah meni curingha karita jancang manehna kaluar breh teh beli ici kaluar ti jero mobil bari langsung atuh ka teras mobil namah diantepkeun we di dinya kaca diasupkeun ka garasi ieu muka kara datang dibagiakeun langsung ku Bu Endah ngomongna Bu mun ti mana heula kumaha tak ibu teh tas ngarayan heula imah hidap di talun Bu Endah ngareretan ka sabudeureun tiga ayam di tuanan kemana hari bapak hidup? Nah itu ayam namanya calon ini endah menyetirkan ilmu asik ke tengah ini nape hula para warga
si ganu nya ngarasa hanaan. Hal eta telepas tina panetip Nyi Endah tapi bari hatena mah make jenga mangkarunyakeun sagala kainungan nu kakara datang. Sanggeus meakeun cai sagelas lantaran ngarasa panasaran ken. Ngeunaan nu jadi salaki Bu Icih tumanya deui ka Bu Endah Daryanaka. Kamana mama hidup teh Endah? Mawi nuju angkat ibu. Init kamana cenah? Nyaurkeun bade ka Cibunar geus lila. Rantos. Aing. Kekerot Bu Icih kawas nu nya ngarasa ambekeun ka nu jadi salaki. Malah makatara paromana ge meni baketut baeud. Haseum ibarat cuka teh lain bobodoan. Kawas anu kurang sugemah hatena ku ayeuna meunang beja anu jadi salaki Init ka Cibunar. Lantaran ngarasa heran ku sikep nu jadi indung saperti kitu, pok atuh Nyi Endah tumanya. Nah kunaon ibu bangun teu rido apa angkat ka Cibunar teh? Ya memang teu rido teu suka. Mun beurang keneh mah disusul ku ibu. Nada ucapan Bu Icih bener-bener geus dibarengan ku seuneu amarah anu ngabebelah. Nah kunaon bu? Bu Endah tetap ngkerung ngabari neuteup seukeut teu ngiceup-ngiceup. Ah, ieu mah urusan ibu jeung mama hidup barina ge Endah. Jadi abdi ulah terangnya. Can waktu da barina ge. Sawios atuh ari kitu kaayana mah. Abdi ge moal maksa bu, satadina mah manawi wae atuh abdi teh tiasa melaan ka ibu. Ari ibu kersa terus terang mah nanging kumargi ibu tetep wae. Alim sarusia jeung nu jadi anaknya sawios eta mah teu langkung ibu. Mung abdi ayeuna bade tumaros ka ibu. Mugi ibu teu kaabotan kangge maparin waleranana. Nyi Endah ngelehan maneh. Teu mamaksa kana jadi kolot supaya nerangkeun alesanana. Pedah ambek kekumiangna nu jadi bapana ka lembur Cibunar. Nu aya manehna hayang nyaho heula. Kana hasil henteuna inungna Init ka Sudiplak teh. Ngeunaan kaayaan Abdul salakina hayang geura dikanyahokeun kumaha geletuk batuna kecebur cai. Ari Bu Icih neuteup seukeut kana jadi anak bari pok nyarita Daryanaka. Rek nanyakeun naon? Numawi bade naroskeun perkawis Kang Abdul, Bu. Nah, hayang nyaho hasilna meureun nya? Hasil henteuna ibu nepungan ka manehna kitu meureunnya Endah. Numawi kitu pisan, numawi abdi engga tumaros ka ibu oge. Naha Kang Abdul teh masih kena aya di lembur si eueuh mohon disudiplak. Acan api parantos mulih ka talun. Sabadana tilu dinten teu tepang sareng abdi teh. Umanya kituna teh dibarengan ku ratubna jajantung. Hate pating sarembel. Pang-pang nama pohara rosana rasa inget jeung melang kanu jadi salaki karasana meni geus sataun sanajan tilu poe oge itu betah mah para wargi itu betah mah jeung para mitra tilu poe geuna sataun secara nu betah duh nu betah mah para mitra sataun deh meni sapoe teh dasar kasebelan kurang ajar. Yeuh, teu kabeneran ibu mah boga minantu teh yeuh. Padahal kurang kumaha kanyah ibu ka manehna. Asa kurang kumaha yeuh. Ngajejeuhkeun nu jadi minantu teh. Sangkan aya dina katingali ku batur, sangkan hirupna senang. Sangkan hirupna pantes we. Bisa seperti batur. Bisa ngahenang-ngahening. Loba harta jeung dunya barana. Dina kenyataan nama ayeuna dah kalah kamawa karep sorangan geuninganan ka ibu siga geus teu ngahap naonnya an we siga ngambak arca malahan mah siga na meuning nyewa ka ibu teh ceceum siga na meunang aya ka ibu teh doh dasar si jadol tah sabelan de ibu ici kukulutus ambek-ambekan ngajejeleh kagan Abdul minantun ari kitu kumaha bu. Bu Endah geus kerung-kerung we para mitra. Bener-bener manehna ge teu ngarti jeung tacan apal kana maksud carita anu jadi ibu.
Lantaran tetela katingali kasaksi nu jadi inung teh si Janu Cecebeunaker kagan abu. Enggak geras sawurkeun kumaha kaayaan Kang Abdul teh ibu, abdi mah panasaran. Regepkeun ku hidap yeuh kieu yeuh lalampahanna jeung kalakuan si Abdul teh nya. Geus kitu mah dereg bet we nyaritakeun sakur kajadian di imahna eulis di lembur sudi plaktea. Yen Abdul sakitu diolo di kuku maha ge embung marangan bulan. Embung mapageun bu enah mikir aya di rantakalo. Samalah mah ditambahan segala rupa majar kenteg Abdul geus teu bogoh geus teu micinta ka enah. Majar bisirek pipisahan atawa pepegatan ge taya halanganana. Rek isuk rek pageto baris dilaksanakeun. Kitu pokokan diisi. Ngaha jadi tambahan di samaraan para mitra. Ditambahan saware atuh sadumpas. Sade hasaya para mitra sadaya. Sajungka jadi sadepa. Saya paribasa. Sadepa jadi sahasa. Nudi selambi supaya bu embah bener-bener kecep mewa kagan abu. Nah sohelai sepuh awan pisan para mitra sepuh kia. Nah sohelai naso. Tunggu tiba lagi apa nanti itu nanti tanuju boga menanti ke Abdul Tuh. Eh saja panggungan enak bisa laksana Tuh. Ini enak bener-bener bogoh nak. Tiduran meli-meli apaan ke Abdul Tuh. Disitu dirojong buku agan padma bisa tujuh dan tanuju. Boga menanti ke pantar Abdul nanti ke sakur kehayangan Abdul kugan padma. Tuh boleh disimpen boleh diambil. Harita para mitra sadaya ayah mobil ngegerung di buruan. Terus asyik ke garasi. Malah basa diteang ke tepas mobil ngeendah waktu tadi urut temake diisi. Harita gus diasyikin ke garasi. Dikina kitanya mobil dan padma. Breh ban padma keluar tina mobil terus nyampurkin ke teras. Bu Ici nutita tadi ngerasa kehel pedah salaki nakir tukat sampak bari menang beja kirka cibunar. Wayana gan padma datang bari sapa gus putih. Kau kue nyerekan. Bu, meni raos-raos angkat-angkat antenya. Meni ngampleng. Meni nepi kapeting. Abong-abong apa majikan na ya. Kerewe. Meni kasempetan pisahnya. Iu naon gitu naon
samak dibubuhkan ibu nama sama mati. Udah telat seutinya jamak weh. Acu dengaran aja ya di jalan. Ibu nak. Wah ya kepentingan mama teh ngurusin itu teh ya. Ngurusin itu teh ya. Sofna dan Padma kateka pola. Meter amarahna anu jadi pamajikan. Aya naon atuh sabenerna pangna mama angkat ka Cibunar teh bari jeung ayeuh dina kaayaan pedah ibu keur eueuh dina da teu ngahaja atuh teu ngahaja geus direncanakeun soal ibu keur eueuh mah teu aya urusan teu ngahaja ngabongohan teh yeuh ibuna yeuh pedah kabeneran apa teh aya perlu sedangkan ibu nafil ini jadi eta magis direncanakin bu apa soksana dan ayah ibu nafil pasti apa ini lantaran kabeneran penting pisan gitu iya ayah naon atu kabenerna laham hug atu tungguan hula temankan kerewe teh kusuh diisi nana nanyakin tas naon-naon ayah keperluan naon padma dan padma menyangkat ibu nafil. Masalah buicinya orang yang terasa daya keimit-imitan ke kejaka salati ya. Masalah buicinya para warginya dia nyata-nyata. Tenang, tenang, tenang hula asli. Tenang hula yu. Tenang yu. Ula baru je ngamok aku nanya kunde. Marah jelas saja lupa nak. Marah yut beres itu yuna. Itu tekudu jeng amok bila bayi sentak polongo segar upah bari naga ibu nama sepupu-pupu nah sudah ibu mugi ibu lah bari benu ka amama hawato makanya mama teh namanya sumping depan ibu teh sedang maparin kesempatan ka mama kange ngeuningakeun ka ayan anu saleresna ibu. Ini endah sapekah pola nyapih kami jadi kolot. Anikur pare-area omong, anikur para mitra sadaya. Bendeng ngajaga bisi ayat kejadian itu dipihara. Atuh lamun ku para mitra dipisah bisi ayat paribasa. Para wargi ini disebat kuni hurung saikah teh apalah mitra. Kami ngejus itu kejadian anak pasti lemur. Mereka kena bentrokan, bentrokan segala-galanya. Tuhan mun pare-area omong gungkul kumaha lamun derhayo silih silih kerawas ya. Istri jadi istri silih kerawas ini banget sekarang. Halo anak, ya bapak jeng anak teh. Kerawas adik tak ilon pisan, nah haja di pengaruhannya. Bangela anurin. Itu naon hari ibu nak. Itu mana wai nyari saja ibu nak kawas lain kolot. Ah, bari naga. Itu kalakan jembang. Bari naga liore kata beres kongsa. Nenya beres kongsi ketinu kinapsi kajan padma. Nanti kajan padma hari tate. Apara mitra ambak tapi sana jam susu. Dan padma jasa kerajuhan. Paribasana manehna kasebut geus kapat benteng kadek ti sariwana ningali saayan isi ambek teh ti dilayanan sugampangna dan dilayanan geus pasti we ningalkeun kahuruan mereng para mitra rumah tangga teh dina saayan tenang kalawan gantadna kepet mereka iye ibuna apa teh pasti Cibunar teh lantaran kan Umar nawarkeun saya anu dicicil ieu Cibeuri. Kana marek jual sawah anu dicicil teh. Ya ku apa didatangan sisiganan ayat cae. Aya kacocogan dina soal harga. Engko ti urang ka Cibeuri teh apan teu pati jauh karingal eh. Kapan kalian pasir benteng gak itu sabanin nama perlina mama kaditu teh lagi lampah naon-naon barina ge lagi lampah panggawean tuh sagawaya dan padma meranti sayang manehna pangna ini kakalem berek Cibunar
Masahula para wargi, masahula maso. Musung beteng, Bama. Tebilamba naon-naon, bisi te percaya mah hayu we atuh ayeuna kene, urang buktikeun ka Umar. Hayu, hayu, kaditu yuk. Gan Padma bea kasabaran para mitra. Nyarita barijeng ti popolotot harita teh, ayeuna mah ngajak ka Bu Ici sangkan daek diajak keur ngabuktikeun ka Cibuna. Rek nanahaon bari nage haroream teuing, Mel. Kalah ngajebean, ngajebean para mitra. Ngajebengan maksana Bu Icih ka Gan Padma tungtung na Gan Padma ukur bisa ngarengha panjang narik napas panjang bari ngadayag dag dina korsi sakujur awak meni asa karasa leles lung setaya tangan pangawasa. Mama kali ibu lah tosulah pasya wae atuh keur abdi mah janten lieur kala kana mihan beurat kana sirah oge keur memejeuh nama kaayaan abdi sakieu repotna nya meunang kanyeri jeung katugenah tinu jadi salaki kanyeri tacan leungit katugenah tacan purna bae katamihan ku ayana mama sareng ibu seueur-seueur saur pamikir wae mah inalah abdi bade wangsul wae Bu Ena harita haritang kalah kaceuri kawas budak leutik harita keneh nangtung rek kaluar ningalkeun kolotna. Waktos naseep. Nadi bisa diheula para wargi sadaya carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Tahina. Ya dengeng para mitra karangan Koswara dina bagian ka-25. Ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatan. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permu.